Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharin. Amin. Ta'antu wa tumna'u fil madhuri kaman iha min ja'ijin mahkuri. Ta'antu wa ta'at najawja eta tumna'u dicegai turut ta'at fil madhuri dina perkara anu diharamkeun atanapi nu dilarang. Amania seperti ayana kitu ngalarang najaujah nyegah najaujah minja izin tina perkara mubah mahkuri anu di ayana menangkan. Kala ngadawuh Yusuibun nasihat bin nasihatina kitab nasihat wala yutiwa sereng ulah turut ulah taat jauh ka jauh-jauh bin muharrami dina perkara yang diharamkan mutafakin anugis disepakatan non alaihi kan itu muharram ebihilap yang muhtarapi tegisna berbeda jeng perkara yang masih dihijilapkan non bihina itu al walahu mangkayana menangkitu jauh non zalika itu taat taklidan karena arah-arah taklid liman pikeun jalma ya ro'nu berpendapat iman hormat tahu kan haramna zalik dalam yu'adi dimana tengah datangkan non zalika itu taklid ilas ilat tasahuri karena kegampangan hukum wa wa tatabbu'ir ruhsi sareng ayeuna turut kana kamurahan syariat turut kana kamurahan syariat wala yamnuha jeung ulah nyegah ayeuna jauh ka jauh-jauh min mubahin dina perkara mubah gairi mustab syain anu ayeuna teu diwilam-wilam hina. Ayat kalam sil hariri tegisna seperti nganggo sutra wa dhabi sarang emas amal mustabisya anapun ari anu di bilang-bilang hina atanapi goreng alladzi yazri anu matak ngehinakan iya mustab syi imaru atiha kana kahormatan najaujah katiha-tiha seperti ngalap najaujah al-hujah mata kana dibekam kana ngabekam kana ngabekam gitu irpatan kana jadi pagawean ala Allah tu basyira kana henteu ayeuna tumandang ieu jaujah illaman ayin jama tajuju nu meunang lah ka jaujah nu mubasyaratuh pantol kulitna jeung itu man. Walahu maka etamu nangka itu jauh naman uha naman man uha nyegahna itu jauh-jauh mindalika dina itu itikhadril hujamah wahazari falahu man uha etahu ari hada etamu radu nadmi yang dikarepkan ku nadim bikoli kelondoha nadim kaman iha minja izin mahkuri semakala terus ngadawiyu nadim wal ta'murunha serang kedah merintah temenan anjun kejauh-jauh soyhei sobat kuala bisulati karena sulat walim serang ngawrukan anjun adina karena bag-bagan agama wagustad jati sering karena ayana adus ayana gede adus gede ayana awak kalau nggak tahu film madhol ini nggak tahu sebel madhol atau napi mudhol sebel mudhol film mudhol ini kitab al mudhol wayatayanu sarang ayana wajib alaihi ka itu jauh non ayu alim mengurukan jauh abdahu ka abina jauh wa amma tahu sarang abana jauh as-salata karena sholat wal kirata serma bacaan wa masarang perkara ya tajani anu butuh ya abid amat ilahi kana itu ma min umuri dini tina sapirang-pirang perkara agamana itu abid amat kama sakuma perkara yajibu wajib naun dalika itu ayu alima alaika jauz bi jaujatihi ka bojona itu jauz wa walidihi sareng ka budakna jauz
Idlaparko karena taya beda itu majud lianam karena saya istuna itu jauh-jauh. Lianam karena saya istuna itu jauh-jauh walad. Eta min ro'iyatihi kasukun rakyatna. Itu jauh. Sekolah ngadauh ya saya pun nasihat, pun nasihatin ya kita pun nasihat. Waya murah samarintah jauh ke jauh. Wujuban tegisna kalan wajib bisa dikalan sholat. Wanahu ya sarang umpamana sholat. Wa yu'allimu sareng ngawruhkan jauh ka jauh para idho diniha kana pirang-pirang kepaduan agama jauh kala hadis seperti had wal qisi sareng adus ali annallaha kana sesuna Allah eta maruh merintah Allah ka jauh ay yakiyah kana supaya ngaraksa jauh ka jauh annaro tina sareng neraka bikoli kalau dengan Allah ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara manana walalam imuradi ya ayyuhalladzina iling-iling jama-jama amanun aliman iladzina ku kedah ngaraksa anjin kabeh anfusakum ka ayan awak-awak anjin kabeh wa ahlikum serang ahli anjin kabeh naron tina sirun neraka al-ayat tamaca anjin nugikan ke akhir ayat wa qala ngadauh ya sayyibul waglisiyah bisyarhil waglisiyah tina syarah kitab waglisiyah. Kalau atas ngadauh sayyibul arabi sayyibul arabi ya tayanu ayana jadi parnu ayan ala joji kasalakinon talimu jojatihi ngawrukan bojo na jauj pamayikan na jauj awatam kiniha atawa ngawa menang kena atau ngijin kena cikara mengijin kena jauh-jauh minat ta'limi tina belajar ilmu balahat loha balik tak nyeksekan ngegegreh bahasa orang mengadorong ngadorong jauh ke jauh-jauh alaih kena taklim wa marah yang merintah jauh ke jauh-jauh bihi kalawan tak bihi kalawan taklim wa illa lamun tahadzoha bahwa mengkari jauh atas syarikuha jadi baturna itu jauh-jauh pil ismi dina pada dosa in wa faqathu lamun ayo nengakuran jauh-jauh ke jauh lamun nengakuran jauh-jauh ke jauh. Waqad ba'a sareng ayeuna nyata-nyata balik ya ism bihi ka jauz in manaha lamun nyegah jauz ka jauzah bada tulabi sabada ayeuna nyupri wal azbu ayeuna sareng ari kaget aneh kaci dari aneh kaci da eta miman pikeun jalma yagdzabu anu bendu yaman alam marati ka bojona itaji imaliha karena nganyanyakan hartana itu marah wala yang tebu sarang tebendu atana pitanya sil tengah mak yaman alaya ka marah litaji litaji indiniha karena nganyanyakan agamana marah nas'alu nyungkan abdi sadaya Allah kagusya Allah al-afiyata karena kawarasan intagis beres iya kaul fi syarhil wa glisiyah wa fi babi nikahi sarang eta tetap tina ayana bab nikah minalihai tina kitab iha ulumuddin anna awalaman arila ayah bahasa ayah 8 anna awalaman harusnya anna awalaman sesuna kawitan jama ya ta'ala ku anu ayana ngegantung tak cuman telman berojulika ayat salaki yang mal kiamat itu bagi kiamat itu ahlu ahli narojul wawala duhu jeng budak narojul pak payu kipunahu mangka ayana kita dihadirkan payu kopunahu mangka dihadirkan itu ahluhu wawala duhu kaitu rojul bayana yadailahi di ayana payunan Allah ta'ala waya kuluna jeung ayeuna nyarorong mong nyararios itu alu wa waladuh ya robbana aduh pangeran abdi sadaya udna lab gusti lana ka bisa bihakina kalawan hakna ayeuna ka bisa daya min huti turajul
Fainahu mangkasisna rajul tama alimna tarang ngawurukan rajul ka kami makana perkara najalu anu bodoh kami. Akana kabuktasan jota yatayut imun azok mereka daran roju ka kami alharam makan haram wa nahnu jeung ari kami talana amanamu teu ninga kami mah ayuk tasu mangka ayeuna di ayeuna kitu dihukum dihukum rajul lahum karena itu yakuluna ya robbana ta min huti tu rajul wa qala sallallahu alaihi wasallam nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yalqa ayuna tetu tenibakeun Allah ka Gusti Allah sa'adun hijam bidan bin kalawan dosa adamun leuwih adamun leuwih agung min jahalati ahli tin imang bodo agama ahlina ahad tibatan bodo masalah agama ahlina itu si ahad intagis beres ya pibab maaf menun pibab nikah waqala musyabu ali ibnu hajwan aduh syekh abu ali hajwan rimau mugazi gaya tu syekh syallah gusyallah pisyarhi arjujah til imamil mubti tina syarah kitab arjujah karangan imam mubti maka perkara nasu anu ari nasna itu mate eta fal wajibu mangkarin wajib anu kuliman ka setiap jalma istarahu anu nyuprih ngaraksa kitu man salu Gusti Allah rayatan kana ayana hiji rakyat rayatan ka rakyat kitu rayatan ka rakyatna aya murak eta yamur pal wajibu eta yamur marintah itu man fiha kaitu ra'iyah bil ma'ruf kalawan kebagusan kasayan wayan hanya gah itu ayan itu man anil mungkari tina pamungkaran paman kana mangka singsa jaman paman kanat sing saja manu aya sajo jatuh bojo naman awa matu atau amat naman etala tu soli tu sholat jauh jah amat bahwa mengkariman etam muhasabu nubakal hisab ala talika kan itu la tu soli wafi badil asali serang etatap tina sepulina pirang-pirang dawan sahabat andaman sesudah jalma kat nana aya lau ketuman sajo jatun pamajikan awa matun atau amat awa abdun atau abid awa banunun abanun atawa ayana pirang-pirang budak lalaki la yusalluna anu teu sarolat ieu jauh-jauh ileh wasama sareng ayana gawe kamurahan yaman atana pingantep yaman lahum kaitu jauh-jauh bidzalika dina itulah yusalluna Fainah maka sesuna man eta yuhsyaru bakal dikumpulkan man yaumal qiyamati bukimah matahari kisolati sarta pirang-pirang jaman meninggalkan sholat Fain kana sanajan ayah taman ta eta musyolian ayahnya jaman sok sholat Maka sirun sarang eta sir minana siti manusia yasrobu yadribu anu ayahnya mukul nunengel nas yaujatahu kabojuna nas wa amatu amata nas wa abdahu sarang abidna nas wala dahu jumpa pirang-pirang putaran nas ala tapritihim ayahnya kulantaran atanapikana lalawurana atanapikana lalayana itu jauh-jauh ilaih pi amri dunyaum tina urusan dunyana itu jauh-jauh ilaih walayab alu sarang temidamal yonas dalika kana eta yadribu pitapritihim tina lalaworana itu jauh-jauh ilaih ala amri dini dina urusan agama na walaysa sarang daya etalau kaitu nasnan hujatun hujah innallahi mugah Allah ayyakula kana ngucap itu ayana nas amartuhum palam yas amartuhum kismarin tah kaula kaitu jauh-jauh ilaih palam yasmau maka tudai kadarengikun itu jauh-jauh ilaih
Walau alimu maka lamun uninga itu jauh jahileh anau kana sesuna kalakuan eta ya syukku abot alaihi ka itu atanapi berat masyarakat alaihi ka itu ayuna nas naon tarkuhum ninggalkeun itu jauh jahileh li salat dipikeun salat kama sakuma perkara ya syukku anu ayuna masyarakat atau nabi berat alaika nas naon idha pasadu di mana mana maruksak jauh jahileh to'aman kana kadaharan wasibahu sarang saumpamana itu to'am matarokuha mangka mual ninggal kan itu jauh jahileh kana itu sholat walaysa sarantaya non dalika itu kaul teh eta minan nasihati ayana tina nasihat waqad ayana ruwiya sarang nyata-nyata gisriwet kena ani nabi sallam non anau sesuna kanji nabi takula ngaduh kanji nabi manis tarang sing sahajal ma'anu ayana nyeprih ngaraksa kaitu man nyepri ngerasa kaitu man salubu si Allah ro'iyatan kana ayana rakyatna atau nepi kana raraksana kana raraksana polam hitha mangka ayana ulah ngaliputan man kaitu ro'iyah bin nasihati kalau nasihat lam yarih mangka mual ayana ngambe yakman rohihata janati kana ayana amba-ambaan surga atau nabi sesengitan surga nah kulatus nukil ayana imam syuti kana itu ma fi syarhil muwatta tina syarah kitab al muwatta intagis beres iya mana kulahu